wa ila muassis hadal ma'had al muhdariyah wa ila man wasala min jihadihim wa farallahu dzunubahum Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum nas'aluka Allahumma an tanfa'ana bi'ulumihim naf'an mubarakan lana wa lidinika wa linnasi ajma'in. Al-Fatihah. Faslun ari ieu eta hiji pasal fi luzumil ihtiyati dina wajibna hati-hati, harus hati-hati, kedah hati-hati dina mistina hati-hati fi akhdid dini dina nyokotna agama wa akhdil ilmi jeung nyandakna ilmu wal indari jeung nyingsieunan an fitani fitnati ahlil bid'ah tina fitnahna ahli bid'ah wal munafikina jeung pirang-pirang jalma anu munafik kabeh wal a'immati jeung pirang-pirang pamimpin al mudillina anu sasar kabeh yalzimu misti naon al ihtiyatu hati-hati fi ahdil ilmi dina nyuprih ilmu dina nyandak ilmu fala ya'khuda maka ulah nyokot si jalma an ghairi ahlihi ti salianti ahlina itu ilmu rawa ngariwayatkeun saha Ibnu Asakir anil Imam Malik radhiyallahu anhu. Amin ya Allah ya rabbal alamin. La tahmilu ulah nyokot atananya ulah nyokot anjeun al ilma kana ilmu an ahlil bid'ah ti ahli bid'ah wala tahmilu jeung ulah nyandak anjeun hu kana itu ilmu amman ti jalma la ya'rifu anu teu kenal itu man bitolabi kana nyuprihna dina ieu kitab risalah ahli sunnah wal jamaah bagian pasal fi luzumil ihtiyati fi akhdid dini wa akhdil ilmi. Jadi ngabahas tentang hati-hati di dalam mencari ilmu dan mendapatkan ilmu. Naon sababna? Sabab bisi salah ngahartikeun jeung ngamaanana. Kunaon pangna di dieu disangemkeun yalzimul ihtiyatu fi akhdil ilmi. Kunaon pangna urang kudu hati-hati dina nyuprih ilmu. Nyaeta bisi salah bisi sasab bingung ari geus salah rek kumaha
tungtungna urang neangan ilmuna salah nalika urang nyampaikan ka batur oge jadi naon? Jadi salah. Maka teu bisa asal-asalan urang nyuprih naon? Ilmu. Urang teu bisa asal-asalan milarian ilmu. Bahkan tidak disengemkeun la tahmilul ilma an ahlil bidai wala tahmiluhu amman la ya'rifu bitolabi. Urang ulah nyuprih ilmu ti jalma anu urang teu apal. Teu apal sadidintena, teu apal nyuprih ilmuna di mana, tuluy ieu asal muasalna pasantren di mana. Artina lamun urang rek milarian ilmu teh rek masantren ya, urang rek masantren ka hiji pasantren, maka ku urang ditalungtik diteliti heula. Naon diteliti heula? Diteliti ieu pasantren saha pimpinanana, kapungkurna, alumni mana, kan enak di mana aya naon-naon teh lain. Bakal jelas kumaha sadidintena karena teu saalit jalma masantrenkeun kana janten murang kali teh seseueurna mah ngudagna teh kana gengsi. Jadi seseueurna mah ngudagna teh kana gaya. Wah ieu pasantrenna pasantren hebat ieu mah. Biayana oge sakali asupna oge 5 juta, 8 juta, 10 juta. Bari teu apal urang latar belakang pasantrenna sapertos kumaha. Bahwa ieu pasantren teh ngadon ngalahirkeun terorisme. Bahwa ieu pasantren teh ngalahirkeun jalma-jalma anu malah bertolak belakang jeung orang tua, eta teh kecil kemungkinan siga kitu. Maka urang teh penting la ya'rifu bitolabi eta. Ulah nyokot ulah milarian ilmu ti jalma anu kurang teu dikanyahokeun, teu jelas lah, teu jelas. Wala jeung ulah nyandak ilmu anjeun aman ti jalma la yakdzibu punten yakdzibu anu ngabohong si jalma fi hadisin nasi dina nyaritakeunna jalma-jalma. Wa ingkana jeung sanajan bukti si jalma la yakdzibu eta teu ngabohongkeun si jalma fi hadisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dina nyarioskeun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ari hadis nama bener ngan eta nyampaikeunana salah akur bahaya eta oge. Warawa sareng ngariwayatkeun saha Ibnu Sirin rahimahullahu amin. Hadal ilmu kana lapad hadal ilmu ari ieu ilmu dinun eta bagian tina agama. Falduru maka kudu teliti aranjeun kabeh, kudu menganalisa, kudu meneliti aranjeun kabeh amman tisaha tak khuduna anu nyarokot maraneh kabeh dinakum kana agama maraneh kabeh. Warawa sareng ngariwayatkeun sa ad-Dailami an Ibni Umar radhiyallahu anhuma amin ya Allah ya rabbal alamin marfu'an kalawan hadis marfu'. Al ilmu ari ilmu dinun eta teh agama, wassalatu jeung ari salat dinun eta oge bagian tina agama. Fadzuru maka kudu nalungtik, kudu teliti, kudu ningali, mangga pilih ta maraneh kabeh amman tisaha tak khuduna nyandak maraneh kabeh, nyuprih maraneh kabeh, nyokot maraneh kabeh, tah pilih nu mana. Hadal ilma kana ieu ilmu. Wa kaifa sareng kumaha tusalluna salat maraneh kabeh. Hadhihi sholata kana ieu salat. Mata kabayangnya lamun jalma anu nyaritakeun tentang kembali nya kambari ieu nu kuapak dibahas ya. Karena ieu memperkuat akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Lamun kembali ka Rasul kumaha salatna urang can panggih jeung Rasulnya. Da ieu ya.
Fa innakum maka sanyana marane kabeh tus aluna eta bakal ditanya marane kabeh yaumal kiamati tina poe kiamat. Di mana anjeun bisa salat, ti saha anjeun bisa salat. Fala tarawu maka ulah ngariwayatkeun maraneh kabeh hu kana itu ilmu illa aman kajabati jalma tahaqqaqat anu jelas anu nyata naon ahliyatuhu ahlina itu ilmu bi ayyakuna kuyen bukti si jalma minal aduli eta ti golongan jalma anu adil asiqati anu kapercaya almutqinina anu namanya kredibel nu berkualitas gitu. Nu pasti kredibilitas di muneangan ilmu teh nya kudu jelas pang nama jelas pesantrena kumaha sadidintena naon nu diajarkeunana tataros warawa sareng ngariwayatkeun saha muslimun imam muslim fi sahihihi dina kitab sahihna muslim anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala parantos ngadau Kangjeng Nabi saya kunu bakal datang fi akhiri ummati di akhir umat kuring saha maksudna mah di akhir zaman di akhiri ummati teh di akhir naon zaman umat terakhir urang saha unasun pirang-pirang jalma-jalma yuhadditsuna anu nyaritakeun atawa nu nganyarkeun nu nyaritakeun we itu unas kum kamaraneh kabeh ma kana perkara lam tasma'u nu teu pernah ngadenge maraneh kabeh kana ma antum tegesna maraneh kabeh wala jeung teu pernah ngadenge saha aba ukum pirang-pirang bapa maraneh kabeh fa iyyakum maka kudu hati-hati aranjeun kabeh wa iyyahum jeung tegesna hati-hati maraneh kabeh ka eta jalma. Oh diwartosan tah bakal datang hiji umat hiji golongan bakal datang jalma-jalma di akhir zaman nu nyaritakeun kana hiji perkara nu anyar nu mana anjeun sorangan kakarek ngadengekeunana boro-boro anjeun indung bapa anjeun aki uyut anjeun ge kakarek ngadengena alias can pernah ngadengekeun ajaran siga kieu tapi ayeuna geuningan aya ajaran kieu ditanyakeun ka aki urang ka nini urang ka bapa urang teu apaleun akur naon cenah jang ajaran teh kitu asa kakarek kenal bapa mah tah lamun aya ajaran aya nu ngajak kana urusan agama bari ngajarkeun nu memang teu galib di lembur urang nya teu akur jeung guru urang teu galib sakumaha anu geus dicontohkeun ku para ulama salafiyun pertamanya sebutkeun oge fa iyyakum wa iyyahum hati-hati naon sababna karena tidak kecil kemungkinan mereka sedang berupaya mengelabui kita ngajak kana jalan anu sasar ngajak kana jalan anu sesat jadi kelabui karena sekarang itu banyak orang yang mudah dan indah menata kata tapi tidak bisa menata cinta anjay keren bentak mampu menata kata-kata tapi tidak mampu menata kota jadi ngan saukur alus di naon teh bagus di mulut
bagus di lisan, tidak indah di kenyataan. Loba eta teh. Wa fi sahihi Muslim jeung eta tetep dina kitab Sahih Muslim aidon deui anna Abu Hurairah sayaktosna Abi Hurairah radhiyallahu anhu amin yaqulu ngadau Abu Hurairah qala parantos ngadau sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakunu buktos fi akhir zamani di akhir zaman tegasna mah ayeuna tungtung zaman akhir zaman saha dajjaluna pirang-pirang dajjal kadzabuna anu ngabarohongkeun kabeh atawa kadzabuna anu ngabarohongkeun itu dajjal ya'tuna anu datang itu dajjal kum kamaraneh kabeh bil ahminal ahadisi buktina tina pirang-pirang carita atawa cariosan bima ku cariosan lam tasma'u anu teu pernah ngadenge maraneh kabeh angtum tegasna maraneh kabeh wala jeung teu pernah ngadenge saha aba ukum tuh samikan sareng leluhur wa fa iyyakum wa iyyahum la yudilluna aya la yudilluna ulah nepi ka nyesatkeun itu dajjal kum kamaraneh kabeh wala yuftinuna jeung ulah mere fitnah itu dajjal kum kamaraneh kabeh kahade matak carana jang urang meh salamet tina tipu daya dajjal tina tipu daya para pembohong geus we urusan agama mah tuturkeun sakumaha geus biasana mun anjeun ayeuna masantren di mana masantrenna tah tempat neangan masantren anjeun eta tuturkeun anjeun guru-guru anjeun cicing di lembur mana. Oh abdi calik di lembur Rancamacan di kampung Rancamacan nya geus kagaliban di lembur Rancamacan nu geus diajarkeun diwurukan ku kolot-kolot urang baheula siga kumaha eta we tuturkeun eta we laksanakeun ku urang teu kudu salempang siga pareum eta jaringannya hah? Tapi teu aya da ka pake dis terus wa fi sahihi Muslimin jeung eta tetep dina kitab Sahih Muslim aidon deui an Amr bin al-As katampi ti Umar bin As radhiyallahu anhu amin ya Allah ya rabbal alamin qala parantos nyarios Umar bin As inna fil bahri sayaktosna eta tetep di lautan syayatina ari pirang-pirang setan syayatina ari pirang-pirang setan masjunatan anu dipenjara ausaqo anu nalian ha ka itu syayatin saha Salman bin Daud Salman bin Daud yusiku hampir antah roja etayen keluar setan fatakroa tuluy maca itu setan ala nasi ka jalma-jalma Qur'anan kana Qur'an qala rantos ngadau saha An-Nawawi Imam Nawawi rahimahullahu taala amin maknahu ari maknana ieu hadis
antakroa eta yen maca setan sayatin sayan kana hiji perkara laisa anu lain itu se bi Qur'anin eta tina Al-Qur'an. Watakulu jeung ngucap itu setan watakula jeung ngucap jeung yen ngucap si setan annau kana sanya na itu sai Qur'anun eta teh Qur'an. Naon tujuanana litu geriba karena rek nipu itu setan bihi kalawan itu sai awaman nasi kajalma-jalma anu awam. Ya. Dina kitab Sahih Muslim nu katampi ti Umar bin As radhiyallahu anhu amin ya Allah ya rabbal alamin. Jadi Salman teh yo di dia disebutkeun teh geus nalian kana naon setan. Geus di penjara setan teh. Bahkan hampir-hampir setan keluar. Tuluy eta setan teh macakeun kana Quran di hareupeun jalma-jalma nu bodoh. Kayak deui. Setan macakeun Quran di hareupeun jalma-jalma anu bodoh. Naon maksudna? Qala Nawawi rahimahullahu taala manahu antakroa syai'an laisa bi Quran. Si setan keur macakeun kana bacaan anu eta bacaan teh ceuk setan teh ieu teh bagian tina Al-Qur'an atau ayat-ayat Al-Qur'an nu padahal laisa bi Qur'anin eta teh lain Qur'an. Ari ninggang ka jalma anu ngarti nu nyaho anu alim anu hafid Qur'an mah geus pasti apaleun oh ieu mah lain ayat Qur'an. Ras. Tapi jalma anu awam jalma anu bodoh bakal boga anggapan oh ieu ayat Qur'an. Jadi setan macakeun kana babacaan nu mana eta setan ngumumkeun ka jalma nu awam nu ngabejakeun ka jalma nu awam yo ieu teh ayat Quran padahal lain ayat Quran. Tujuanna naon? Nyarek nipu daya. Atuh kumaha supaya urang teu katipu? Nya eueuh deui supaya urang teu katipu mah ulah eureun naon? Ngaji. Sok ayeuna ente ulah jauh-jauh ya, ente ulah jauh-jauh. Datang ka imah ente, hek ente ce apa atawa tara konsultasi, tara diskusi jeung nu jadi guru atawa tara ngobrol curhat jeung nu jadi guru. Datang ka imah ente. Tuluy begitu datang ka imah ente make sorban, make kampret, make sarung. Layaknya seperti kiai, layaknya seperti ajengan. Nyaritakeun jampe-jampe sagala rupa. Ningang zaman nu ngarti mana naonan babacaan teh geuningan salah babacaan oge. Zaman nu ngarti moal katipu meureun. Santeuna moal katipu, da apal. Ieu mah babacaan naon teh ieu teh mangrupikeun doana doa anu ari urang geus apal mah doa anu kumaha babacaan ge salah artina ge ka mana. Tapi lamun zaman nu teu apal nyanyakeun we. Datang ka imah urang katipu pedah make jangot badag panjang lebeut tuluy make jubah disangka ka urang teh hadratus syekh padahal mah tukang macul ngan make jubah padahal mah tukang naon deui tukang dagang ngan pedah make disangka we ku urang teh wa ieu mah al alim al alam al fatihah katipu urang teh. Maka supaya orang teu katipu kudu daek naon? Ngaji. Da ayeuna mah tinggal dangdan alus ayeuna mah. Tinggal dangdan alus ayeuna mah. Ya. Geus. Dan sok ente geranya. Leumpang make jubah dan sorban kasmir nu hejo atau make jas ente teh. Lempang lebat ke masjid assalamualaikum wanggeus ente disangka al alim al alamah alamatul bulug kitu nage ieu teh penting tah supaya urang teu tipu. Warawa sareng ngariwayatkeun saha at-Tabrani Imam Tabrani
An Abi Darda inu katampi ti Abi Darda radhiyallahu anhu amin. Radhiya mugi ngaridoan atawa tinggal bendu saha Allahu Gusti Allah anhu ti Abi Darda. Inna akhwafama sa'nyana nupang dipikasieun ku kuring. Oh itu. Sa'nyana pang nu dipikasieun ku kuring nu paling dipikasieun. Ma eta perkara ahopu anu mikasieun nu mikarempan kuring. Ala ummati ka umat-umat kuring. Naon dipikasieun teh? Al a'immatu eta pirang-pirang pamimpin al mudilluna nu nyasarkeun kabeh. Pamimpin nu nyasarkeun kabeh tuh eta dipikasieun teh nya daek teu daek kulantaran pamimpin nyasarkeun atawa sasar daek teu daek urang ge asup kana sistem anu terlibat dina kasasaran. Contoh siga kieu, contoh ente lebat ka pasantren nya begitu asup ka pasantren ieu mah sampel ya. Ternyata di pesantren teh aya hiji kebiasaan. Naon hiji kebiasaanana? Boga kebiasaan di pasantren teh umpamana ngan lain di pasantren Al Muhtariyah di hiji tempat teh setiap malam Jumat nyaeta wajib maling bersama wajib ngalalauk bersama bebas dina lauk mana wae dengan boga patekadan khud haqqona nyokot hak urang sadayana. Urang teh jalma anu layak menerima atau layak diberi umpamana. Wah nepikeun ka kebiasaan gitu. Tanpa disadari orang asup tuluy masantren. Tapi kelantaran aya kegiatan eta nu jadi sistem kebiasaan daek teu daek urang mung oge kudu miluan. Bener teu? Akhirna cicing dina tempat anu kebijakan pamarentah, kebijakan seorang pemimpin, kebijakan penguasana sasar nya daek teu daek urang oge bakal milu naon sasar sok masih ngalaku mage nu geus lebat kana sistem. Maka penting milih pamimpin teu asal-asalan teh kitu ulah katipu ku beungeut kasep da anger kebijaksanaan malin ku beungeut atuh tingalikeun pamimpin urang mah kasep gawe korupsi ya naonan ulah katipu metak tek rekor kulit tingali teh kitu da urang bisi kabawakeun ta ieu dipikasieun bahwa nupang dipikasieun saurumantenana nyaeta di mana umat-umat kuring cicing di akhir zaman boga pamimpin anu nyasarkeun. Naudzubillahi min warawa sareng ngariwayatkeun saal Imam Ahmad Umar radhiyallahu anhu amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Inna akhwafama akhafu ala ummati sami serang tadi logatna nya sanyana ari nu dipang dipikasieun aku kuring eta perkara nu mikarempan kuring ka umat-umat kuring teh kullu munafikin eta sakur-sakur jam munafik alimul lisani anu pasehat ngobrolna kan ari ciri-ciri munafik mah lamun ngomong sok bohong, lamun janji sok ingkar. Non deui jadi ida hadasa kadaba wa ida tumina khona wa ida sok ya. Sok cicing dia mah sok. Terus wa idza wa'ada akhlafa, di mana janji sok sulaya. Teh jalma munafik teh alimul lisan. Naon alimul lisan teh? Jalma munafik mah pandai berkata-kata tapi patojaiyah jeung pagawean.
Qala nyarios Al-Munawi rahimahullahu taala ay katsirun lah ruas tegasna loba alimul lisani anu pasehat lisana tapi jahilul qalbi bodoh hatena wal amali jeung bodoh amalna. Alus ngomong nama ngan hatena goreng, alus ngomong nama ngan migawena oge goreng. Sugan hatena teh alus ka batu deui si eta mah. Hatena teh ka batu teh sirik, iri, dengki, hasud, ngadu domba, kitu we gawena teh. Teu kaop batur lebih unggul daripada urang, kurang diruksak. Teu kaop batur lebih hade daripada urang, urang nu moyokna. Kitu we. Ittakhadha ngajadikeun itu munafik al ilma kana ilmu hirpatan kana pagawean. Tu zaman nu munafik mah menang ilmu teh pagawean lain kewajiban. Ya ta'akkalun neangan dahar si munafik biha ku itu hirfah wa ubahata tak jeung kana jadi keagungan ya ta'azzazu anu gumede si munafik biha ku itu hirfah. Yeuh zaman nu munafik mah di mana boga ilmu teh ku ilmuna dijadikeun naonnya jalan jang bisa dahar kuduna anggeus we neangan ilmu mah kawajiban. Naon maneh make hayang jadi mubalig meh aing menang amplop, naon maneh hayang jadi qori meh aing menang amplop, naon maneh geuningan make nalar tahlil supaya orang bisa tahlil tuh lamun maneh bisa tahlil kumaha aing menang klop. Jama munafik teh nu kitu. Eta mah kewajiban, dakwah kewajiban. Cenah urang ayeuna qiraatil Quran nya sakuduna maca Quran kudu naon? Halus, ulah dijadikeun hiji pagawean jang nyuprihna harta banda supaya bisa dahar tina ladang dakwah, supaya bisa dahar tina ladang qori, supaya bisa dahar tina ladang tahlil. Eta teh aduh ya Allah ya Karim kaasup kana jalma anu alimul lisan jahilul qalbi wal amal. Jalma anu alus dina ngomong tapi goreng hatena, bodoh hatena jeung bodoh pagaweanana. Urang mah ulahnya kunaon maneh make ngaji dititah ku Allah da kawajiban. Karti teu? Karti teu? Cenah aya nu ngonang ngaji alhamdulillah meureun batur percayaeun ka urang. Cenah eueuh nu ngonang ngaji wios teu sawios-wios da abdi mah pangajian mah lain jadi pagawean. Kartos. Cenah aya nu ka anjeun nitah qori alhamdulillah percayaeun ka urang. Cenah ayeuna eueuh nu nitah qori ka anjeun wios da abdi mah diajar maca Quran diajar qori oge supaya abdi bisa maca Quran bener gitu. Da abdi mah ayeuna ngaji oge nyajang diri abdi sorangan sahanteuna abdi bisa kapager ku ilmu abdi. Ulah dijadikeun kahade tah, dijadikeun pagawean. Naudzubillahi min dzalik. Ya doa anu ngajak itu munafik. Punten. Kalanya yad'u anu ngajak itu munafik annasa ka jalma-jalma. Kalau munafik annasa ka jalma-jalma ilallahi ka Gusti Allah taala. Jalma munafik ngajak supaya eling ka Allah, tapi wayafiru jeung kabur itu kulu munafik. Hampura. Wayafiru jeung kabur saha huwa itu kulu munafik min huti Allah. Ari kabatur ngajak supaya eling ka Allah, ari dirina henteu
eling tah gitu ari kabatur ngajak aya dina cicing. Warawan sareng ngariwayatkeun sa At-Tabrani Imam Tabrani an Ali radhiyallahu anhu amin. Inni sayaktosna kuring la atakhawapu eta teu sieun kuring min ummati ti umat kuring mukminan ka jalma nu iman wala musyrikan jeung teu sieun ka jalma nu musyrik. Naon margina? Fa amal mukminu maka anapun ari jalma anu iman payah jizu eta ngalindungan eta bakal ngalindungan hu ka itu mukmin naon imanuhu imana jalma mukmin. Tuh kuring mah teu sieun ku jalma mukmin. Nah make teu sieun da geus jelas jalma mukmin mah matak ngaganggu sabab jalma mukmin mah dijaga ku kaimananana. Harus gitu. Jeung kuring oge teu sieun ka jalma anu musyrik. Naon margina wal musyrik wa amal musyriku jeung anapun ari jalma nu musyrik payuk mi'u maka eta maksa hu ka itu munafik ka musyrik naon kufruhu ka kupurana musyrik teu urang jalma nu musyrik yang hareup ka urang karep teh teuing aya jalma ti umat kuring nu iman jeung nu musyrikeun da masing ala kumage jalma bakal menang pahala ku ladang sorangana lain ladang batur. Sugan ayeuna uji anu salat tahajud nu meunang pahalana saha? Amat teu uji nu meunang pahalana. Ngan lamun teh mah amat ngahudangkeun uji pikeun salat tah kabagean. Ngan anger we amal mah meunang majang sorangan. Ngetak ulah eureun nyieun kahadean da muajang batur balik dijang diri. Walakin tetapina atakhawapu sieun kuring alaikum kamrane kabeh munafikon kajalma munafik. Tuh ya Allah biya karim saur Sayyidina Ali kieu kuring teu sieun ku jalma anu iman. Sabab jalma anu iman moal matak migawe kagorengan sabab kajaga ku kaimananna. Kuring teu sieun ti umat kuring ku jalma musyrik. Sabab jalma musyrik geus jelas bakal ngendalikeun ku kakupuranana. Tapi kuring sieun kusaha munafikon kajalma nu munafik alimal lisani anu alus anu pasehat lisana yakulu anu ngomong itu munafik makana perkara ta'rifuna anu apal marane kabeh wa ya'malu jeung migawe marane kabeh makana perkara tunkiruna punten wa ya'malu jeung migawe itu munafik makana perkara tunkiruna anu ingkar maraneh kabeh kana itu tah justru kuring mah paling sieun cek Sayyidina Ali ku jalma nu munafik. Jalma nu munafik nu alus ngomongna biasana sok anu ngabudah we jelema teh siga amis we ngomongna teh ya hati-hati hati-hati. Wa an Ziyad bin Hudair rahimahullahu ta'ala amin. Qala parantos ngadauh itu Ziyad qala ngadauh li ka kuring sa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu amin. Hal ta'rifu ma yahdimul islama saur Sayyidina Umar bin Khattab kitu. Ayeuna loba jalma nu munafik tanya berantas korupsi bari pangheulana korupsi. Siapa saja yang melakukan tindakan korupsi maka saya yang langsung akan menghakiminya. Manehna sorangan ku ngomong kitu teh ngahajajang mengelabui teh loba nu karar itu teh sok ayeuna ningali dina medsos ieu ting jalma korupsi ya lo biakarin miliaran
gugulung harta banda disangka nama asana teh teu dosa we rarasaan keun we nyangan kitu teh ya di urang meuning keneh korupsi daripada maling hayam babak belur korupsi mah 30 sabaraha 3 triliun oge kapan ngeunah cicingnya teu disariksa bawa ka di karanca macan babak belur gitu kuman kudu jauh-jauh ku saurang we atau kuduaan di ranca macan ku alumni ku ACP jeung ku sahidan diukan kuduaan oge geus langsung jadi sale tah asli Gusti tinggal Allah biakaring terus hal taripunaha apal anjeun ma kana perkara yahdimu anu ngaruksak itu ma al islama kana Islam apal teu perkara nu matak ngaruksak kana Islam saur saha Sayyidina Umar bin Khattab ya apal teu anjeun naon nu matak ngaruksak kana agama Islam itu qultu ngawalar kuring saur Sayyidina Umar bin Khattab teh gitu punten saur Jiyad qultu ngawalar kuring saur saha eta saur Jiyad la teterang pangarsa Jiyad apal teu naon nu matak ngaruksakan agama Islam teh saur Sayyidina Jiyad teh kan teterang pangarsa teterang la teterang qala ngawalar Sayyidina Umar bin Khattab yahdimu ngaruksak hu kana Islam naon zalatul alimi ti soledatna jalma nu berilmu gogodana ti soledatna jalma nu berilmu cilakana jalma nu berilmu wa eta nu ngaruksak Islam wajidalul munafiki jeung mujadalahna atawa perdebatana jalma munafik bil kitabi kana Quran tilu wa hukmul a'immatil mudillina jeung ketetapan pirang-pirang pamimpin agama anu nyasarkeun eta ruksakna agama Islam hiji jalma anu berilmu nu cilaka ada jalma nya oge jalma nu berilmu ari setan moal eureun ngagoda leres teh tak teu saeutik loba jalma anu al alim jalma nu seueur kailmuanana tapi cilaka naudzubillahi min dzalik urang masih ditebihkeun tina hal nu samodel kitu nya cilakana loba cilaka naon cabul mesum dubling naon dubling naon nyonod teu ngarti mana bahasana naon eta ngaliwet ngawati ngaliwet teu saalit eta teh kagoda teh ya ayeuna zaman nu munafik akur kitu nomor katiluna pamimpin agama anu nyasarkeun nya teu saeutik loba jalma anu ngaku-ngaku al alim jalma-jalma anu ngaku bener padahal rek nyesatkeun naudzubillahi min dzalik tak urang mah geus cicing di pasantren ngaji-ngaji sing bener faslun fi dzikril ahadisi teraskeun ieu teh teraskeun ulah faslun ari eta hiji pasal fi dzikril ahadisi dina nerangkeun pirang-pirang hadis wal athari jeung dauhan sahabat al waridati anu datang fi rob'il ilmi dina leungitna ilmu atawa al waridati nu kawarid fi rob'il ilmi dina leungitna ilmu wa nuzulil jahli jeung turuna kabodohan hilangnya orang yang berilmu dan bermunculan orang-orang yang bodoh nu paling parah jalma nu alim geus teu aya jalma nu bodoh nu teu ngarti kana agama geus jadi panutan aduh aing mah geus tapi cilakaeun ka cida
geus picilakeun ka Cidamata loba pisan ayeuna kajadian nu kitu. 1 tahun 2 tahun masantren jadi kiai jadi ajengan, padahal Syekh Hatim Al-Asom Imam Malik mang tahun-tahun masantrena, guru-guru urang ge mang tahun-tahun masantrena. Ih ari ieu ngan cek tadi oge modal naon, alimul lisan, modal pasehat, pandai berkata, pandai bercerita, pandai mengukir kata-kata, ilmu teu boga. Alus we ngomong make kopiah sorban jadi ustad euy. Viral dina medsos di aronang ku sarerea. Nu herana ari jama anu leuwih alim nu aya di lemur ku urang teu dihargaan. Ari jama anu leuwih alim nu aya di lingkungan atau nu aya di tempat ku urang teu dihargaan. Ieu jalma ngan saukur modal viral dina medsos. Ih jadi rujukan. Allah biar karim. Teu apal masantrena di mana? Oh cenah nu penting mah Islam tah eta pang bibitakna di antarana setan ngaruksa ka urang teh kitu. Siga nu keur nyaritakeun Quran padahal keur lain nyaritakeun Quran. Siga nu keur nyaritakeun hadis padahal lain nyaritakeun hadis. Eta teh cilaka. Wa indari Nabi sallallahu alaihi wasallam jeung nyingsieunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa i'lamihi jeung nganyahokeun Kangjeng Nabi bi annal akhara kana saenya na akhir zaman syarrun eta leuwih goreng wa anna ummatau jeung saektosna ummatna Kangjeng Nabi satatba'u eta bakal nuturkeun itu umat al muhadditsati kana pirang-pirang perkara nu dianyarkeun minal umuri tina pirang-pirang perkara wal bid'ah jeung pirang-pirang bid'ah wal ahwa'i jeung pirang-pirang hawa nafsu wa anna dina jeung sayaktosna agama innama yabqa eta pastina tumatep atawa tetep itu din ingda khosotin disandingin jalma anu khusus minan nasi ti golongan jalma kapan kamari dibahas kieu nah dina yang kamari di zaman sahabat jalma nu awam teh aya di zaman para tabiin oge jalma nu awam teh naon aya setiap masa jalma nu awam teh naon aya. Ulah disangka ke zaman para sahabat Rasul kabehanana pinter henteu. Aya nu mengimani ka Rasul, cinta ka Rasul tapi teu terang naon-naon aya. Teu kada disebatkeun namina. Ya. Di zaman para tabiin sami. Wa atba'ut tabiin sami. Kapungkur tamat dugikeun ka ayeuna ge kitu. Tamat dugi ka ayeuna oge naon? Gitu. Lamun kurang-kurang na urang ngarti atawa jauh tina agama bakal mudah urang diperdaya, bakal gampang urang diperdaya ku musuh atawa ya ku setan, gampang diperdaya ku setan teh. Qala parantos nyarios Ibnu Hajar Al Asqalani pen sakitu heula